Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang kudu sadar yen urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, qori-qoriah, mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai miwah santri. Hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampi pupuhu lembur. Bapak Dewan ti Partai Gerindra, Bapak Camat, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangaosan. Tah sabenerna ai pangaosan hayang naon? Nya cek bibir mah hayang ilmu, ngan cek hate mah hayang nempo urang. Nu jadi pertanyaan, lamun pangaosan hayang ilmu, lamun masantren hayang ilmu, lamun sekolah hayang ilmu, nu jadi pertanyaan wawuh teu jeung ilmu. Da loba jelema nu baroga ilmu tapi teu wawuh kana eta ilmu sorangan, teu saeutik jelema boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna berarti ilmu ngutuk kana dirina. Mata kuring loba nanya lamun jelema harayang ilmu, ari ilmu eukeur naon? Ilmu terek dipake alat kasombongan, ilmu terek jadi alat asa aing pang benerna, ilmu terek dipake alat ngahujat batur, mika geuleuh batur, ngewa ka batur, ilmu nanahawan nu kitu. Da ilmu mah sebenarnya mah al ilmu nur, ilmu mah cahaya, lamun ilmu cahaya kudu sadar diri urang ge baroga ilmu ngan jadi cahaya mah acan. Kabeh ge arapal bab tahajud ngan ditoong tina kijep kieu mah kijep bareugi hees. Aya cahaya tina tahajud naha tanpa gawe eta mah karek apal tahajud teu apal cara migawe. Apal kabeh ge bab infak jeung sedekah tapi naha loba keneh nu kalaparan yatim diantep miskin teu dibela padahal umat Islam nyaraho dalil infak jeung sedekah mana gawena. Tuh geuning dibawa mah kana aslina ilmu teh di mana tempatna karek dina hulu geuning. Matak cek para ulama ilmu teh kudu cicing dina opat rupa, hijina jasad, duana hate, tiluna rasa, opatna wujud. Tah cahaya ilmu teh di mana tempatna mun geus ngawujud jeung awakna. Lamun jelema apal ilmu katempo tawadona, bibir geus teu bisa ngagogoreng batur, ceuli geus teu resep kana gosip, panon tara pernah lalajo kasalahan batur, ngalengkah tanah kana salah, hate nyacas bodas tara panasan ku batur, sanajan si eta teu santren tapi kitu kalakuan tah eta cahaya ilmu sebenarna. Haben we neangan cahaya ilmu ayeuna rudet wae geus moal aya cahayaan ilmu lagi. Matak disebut we al ilmu nur, lamun ilmu karek samet jasad tempatna dina sirah. Ngaranna ngapalkeun. Ilmu teh dina jasad karek dina sirah. Tina sirah tuluy apal, geus apal kuluy diomongkeun. Ta eta mah can jadi ilmu karek beja di beja-beja. Beja ilmu ti guruna dibejakeun deui ku muridna, pertanyaanana parantos ka pigawe acan, lamun acan tong waka diomong-omong ka batur. Da eta mah karek beja di beja-beja. Kahartos ya. Pan loba santri apal dalil zakat ngan pertanyaanana jeung zakatna nyata teu acan, tah ilmu mah kudu jeung gebrona. Arapal ibu teh kana bab sedekah apal keur osok sedekahna heuh nyata tara tong harus teuing nitah sedekah ka batur lamun diri pedit keneh. Tuh geuning ilmu teh karek samet dieu tah. Karek samet sirah. Bijil tina bibir, beja di beja-beja, di pigawe mah pan acan. Kahartos.
Kedua ari ilmu teh kudu cicing dina hate. Lamun ilmu geus cicing dina hate jelema luhur ku ilmu bakal era ku ilmu eta sorangan. Maknya aya nu boga ilmu parasea, ilmu naon nu titah parasea. Na teu era nu boga ilmu parasea ku ilmuna eta sorangan, nu bodoh jeung nu bodoh dihijikeun datara parasea nu bodoh mah. Naha ngarumasakeun maneh bodoh. Coba nu pinter jeung nu pinter gurger weh pan teu geblek ka era teh ku pinterna. Kalau leprok pan eta teh kurumasa teh. Jelema nu bodoh jeung nu bodoh aya pasea moal. Naha sadar diri kana kabodohan, Pak. Tapi jelema pinter jeung nu pinter sok parasea kunaon ego ngarasa diri pang pinterna. Maknya aya ilmu teu bisa ngarobah egona. Ta ieu teh ngaranna teh ngaji diri ieu teh, lain ngaji Quran kade ngaji diri. Jadi ilmu teh ulah nuduh kanu jauh nyawang anu anggang korehkeun hate sorangan atuh. Lamun ilmu geus cicingna hate jelema luhur ku ilmu bakal era, Pak. Nama gejeng era, geuning urang teh apal kana ilmu tapi sakapeung mah hirup patojaiyah jeung ilmu eta sorangan. Maknya aya nu boga ilmu geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, ngarendahkeun batur, ngahujat batur, ilmuna nahaun nu kitu patut eta mah ilmu pipaseaeun. Sok caricing ilmu teh dina hate atuh. Lamun karek sirah jeung bibir tah kabeh ge barisa ngomongkeun subhanallah bisa kabeh ge eta mah karek subhanallah mah karek apal dina sirah kaluar tina bibir eusi hatena mah can cocok jeung subhanallah. Pan subhanallah teh maha suci Gusti Allah kudu rada era ari bibir subhanallah ari hate kotor dikukut ning etah boro-boro ku batur subhanallah teh ku awak sorangan geus ditolak matak musuh lain itu tah ieu musuh. Bibir mapan subhanallah maha suci Gusti Allah tapi naha batur nyeun gedong nyeri hulu. Bibir mapan subhanallah tapi batur naha meuli kongkorong manehna ge sarua kapanasan meuli kongkorong nganu batur bisa dijual nu manehna mah henteu. Da kongkorong tina lajada ladang caode atuh. Padahal subhanallah mah dibaraca ku sararea geuning teu katempo wujud subhanallah. Pan subhanallah teh huruf, Pak. Artina maha suci Gusti Allah tina huruf kudu aya anu hirup. Naon nu kudu hirup? Hate. Bibir subhanallah ari hate paeh wae. Kitu we subhanallah teh ngewa geuleuh rujit cua asal lieur. Aduh rumasa ya. Dina bibir alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah tapi hate mah pan asa kapuji anger keneh. Padahal alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah kabeh puji anu Allah berarti hate nolak dipuji batur nolak dihargaan batur nolak dihormat batur da puji mah kabeh ge nu Gusti ieu mah aya ongkoh alhamdulillah deuk tahajud wae nyeun status OTW tahajud bubar tahajud heueuayan hayang ditanya ku batur kunaon jiga nu tunuh tahajud atuh mana alhamdulillah coba. Sadaya puji kagungan Allah berarti urang mah eueuh pujieun. Eueuh pujieun urang teh eueuh hargaeun, eueuh hormateun eueuh. Bapak ge dihargaan batur teh sebenarnya mah eta teh lain bapak nu berharga, Allah we nutupan gorengna bapak dalam dibongkar mah cantang tuh bapak aya hargaan. Ibu ge disebut geulis ku batur teh pedah we baturna petot. Da ibu ngareneng jeung jelema nu leuwih geulis mah justru ibu anu goreng teh. Matak tong kabita teuing ku sesebutan dunya, Pak. Dunya mah leutik. Era nana gerhana ge viral ka ditu ka dieu ceramah era, Pak. Nama ge jeung era hanas di dunya viral ari Allah teu wabuheun. Pan keung hirup. Bener ya? Kadua ari alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah teh alat keur syukur. Boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, budak sakola alhamdulillah, dahar 3 kali alhamdulillah, baju gonta ganti alhamdulillah. Berarti jelema beunghar kudu apal kana gawe. Beunghar mah kudu mere lain dibere. Der ieu nu beunghar menang BLT jeung ngerakeun deui geus menang BLT teh nu beunghar alhamdulillah. Capek urang mah pokona. Gerasok nu beunghar mah tugasna ge mere lain dibere. Ieu mah nu beunghar menang BLT ngadedempes asa teu hideng hirup. Dalamun alhamdulillah bersyukur ke Allah Ta'ala kudu era bersyukur geus beunghar tuluy hayang BLT tuh tempo yatim tuh tempo miskin matak lamun dina riungan ieu aya beunghar menang BLT wayahna balik ka imah mah urang pulangkeun naha lain hak urang tuh aya fakir nu teu kabere aya miskin nu teu kabantu tah eta kakara disebut beunghar
Nyape ke negara wae nyage keprok da eueuh karena pamere mah cai atah ngaranna ge atuh ngan patoja iya jeung letah sorangan cek bibir alhamdulillah tapi kenyataan mana sedengkeun hareupeun Allah naon nu ditanya i'mali mana amalna mana gawena jadi karek apal mah hampura karek apal bener da ibu ge apal Amerika pan init macan kartos ya apal surga geus ka ditu sok urang asup ka ditu ka surga nu sanyana lain surga di akhirat di dieu gerasok jelema nyieun surga bibir tara ngomongkeun batur ceuli teureuseup gosip panon tara pepolotot ngalengkah teu boleh bener tara kana salah hate tara panasan tara geuleuh ka batur tah sawarga geus aya ieu mah goloh rujit cua ngewa wah pinarakaeun wungkul hirup teh bener kan genah ceramah kita loba nu ungeuk demi Allah teuing ungeuk ka siniran teuing ungeuk rumasa sabodo tuh alhamdulillah nu kadua nu katilu tina alhamdulillah teh naik atuh kana rasa jadi alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah makhluk nu diciptakeun ku Allah lain hinaeun kabeh ge pujian boro-boro jelema bener ibu jelema salah itu pujian matak aya nu mabok sae aya nu judi sae anu jinah sae nu tara ka masjid sae tara ditiung ge sae we ngan lamun bubar teh dieu bari teu kadenge kaituna bakal nyebut sesat ka urang rada gelo ceramah teh mak nya nu mabok sae gitu matakna ceuk urang ge ulah nunutan ngadenge bahasa kieu nu judi teh sae nu jinah sae nu mabok sae tara ditiung sae tara ka masjid ge sae naha teu boga hak urang monis batu Bapak ngomongkeun jelema tukang mabok kadenge ku tukang mabok panggih di jalan bapak ditonyok ger parasea begitu ceureuh hirup umat Islam teh aya papatah ti Kangjeng Nabi Muhammad nu rek dicontoh ku urang kumaha ceuk papatah Nabi ucapan umat Islam adalah doa daripada urang ngahujat kagorengan batur matak naon lamun doakeun ya Allah jantenkeun jalmi eta sing janten jalmi nu sae pasea moal ngan hate jelema nu geus kitu hate nu leungit kagorengan sapanjang diri aya kaneh kagorengan hampura seolah-olah batur nu salah urang nu bener kaituna loba ngomentar bapak ge lain pemain Persib pan lain pemain bola baru ngomentar Persib teu balik Persib teh daripada bapak ngomongkeun Persib teu balik nyieun kesebelasan pingpin kiperna Dewan Gerindra moal teh 200-0 teh mun urang lain pelaku nama ke jeung kudu ngomentar kanu keur ngalakukeun kartos Pak mun pamajikan eukeur nyeuseuh ceuk bapak naon nyeuseuh teh teu baleg pertanyaanana lamun eta ku pamajikan seuseun dibikeun ka bapak bapak bisa nyeuseuh lamun teu tong loba dongeng pelaku jeung nu lalajo itu beda Pak ngaran-ngaran pelaku jeung nu lalajo itu beda tah ieu panitia kunaon bieu nyieun masjid careurik pan ieu mah ngadon ronghok nempo urang artina pelaku merasakan kumaha perjuangan hayang nyieun masjid ieu nu lalajo kalaka nanaonan make jeung ogo tuh kahartinya tah ieu kuring nanagerhana teh di kopeah pelaku gitu tong diomongkeun ku bapak da bapak mah di kopeah da kuring ge tara ngomongkeun kopeah bapak gerasa pikir nu teu di kopeahna saha Pak kuring ai bapak di kopeah tapi ngomongkeun nu tara di kopeah artina bapak teh teu di kopeah nu di kopeah mah urang nu tara ngomongkeun bapak alah kaharti meureun da kopeah teh munian sirah ai munian sirah ku kopeah ku udeng ku topi bisa artina di kopeah teh lain ukur sirah ieu da sirah ieu mah maot diasupkeun ka jero kubur beak ku cacing taneuh tah kopeahan mah eusina atuh ieu mah di kopeah ngaku goreng batur ngahirna batur ari sirah di kopeahan ari eusina ka mana karep artina teu di kopeah teh ade ulah dilaan kade make jeung rek dilalaan heueuh cenah euy ulah parake
Da maksud kuring mah pek bapak di kopiah lahirna ngan bapak ge aya tugas kudu di kopiah jeung batin-batina. Pek ibu di jilbab lahirna ibu ge kudu di jilbab jeung batin-batina. Ulah di jilbab lahir teu di jilbab batin. Bakal loba kejadian jilbab badag tapi ngagoreng batur, jilbab badag kana gosip barareuki, jilbab badag tapi popolotot ka salaki. Berarti di jilbab karek sirahna can di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Wah. Lompo bapak-bapak ngaret ka ibu lebok-lebok kahartos meureun sabab alam nu katilu kabeh ge alhamdulillah teh sagala perkara nu diciptakeun ku Allah eueuh hinaeun kabeh ge pujieun 2030 cenah bakal kekurangan pangan tapi Karawang mah aman. Karawang Cianjur aman. Tapi wilayah eta mah bakal kekurangan pangan. Nya kaharti ku kuring ge da tanahna geus dijualan ka Cina. Pan Karawang mah ketahanan pangan teh Karawang ti keur zaman Presiden Soeharto beas loba. Nana gerhana apal tiap ceramah di Karawang meunang wae sakarung. Ketahanan pangan 2030 bakal terjadi kekurangan pangan. Moal terjadi. Lamun urang sadaek muji kana sampe bebaskeun tangkal sampe. Muji kana cau lalepkeun tangkal cau, muji kana kopi pelak kopi, muji kana pare bebaskeun pare. 2030 sejahtera we. Naha muji kana sampe muji urang, muji kana pare muji urang, muji kana cau muji urang. Lain muji alus ieu cau lain. Tah di dieu teh jiga nama teu muji cau, mata urang ka dieu eueuh. Alhamdulillah kabeh ge pujieun. Mata keur jelema nu sok ngahina batur ngaledek batur lain keur ngaledak batur, lain keur ngahina batur. Sabenerna keur ngaledek nu nyiptakeunana. Aduh. Kana hirup ungeuk-ungeuk da maranehanana pelakuna. Geura sok pikir daripada nuduh anu jauh daripada nyawang nu anggang korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana. Batur tara pangaosan tong gujruun. Boa batur mah hatena geus pangaosan, ieu awakna pangaosan, hate mah wallahu alam. Balik teh ditanya ku salalaki ti mana kamari pangaosan, sanu ceramahna negerhana kumaha kitu we rame geus. Geuning awakna. Hatena mah teu robah-robah. Matak cek kuring ge alhamdulillah teh sadaya pujieun kabeh ge pujieun. Malahan alhamdulillah teh deukeut jeung bismillah teh. Bi ku kudrat Allah, bi ku izin Allah, bi ku iradat Allah, bi ku kahayang Allah, bi ku keagungan Allah. Alam dunya ieu terjadi ku saha? Ku keagungan Allah, ku kahayang Allah, ku takdir Allah. Lamun ieu dunya hayang aman, ismi cicing atuh jeung asma. Asma saha? Asma Allah, ulah asma nafsu. Matak Allah nyiptakeun bagong, sakabeung mah ditilik-tilik ku urang bagong. Umat Islam mah tara ngadari daging bagong, tara, nah haram. Haram daging bagong umat Islam tarang ngadahar tapi naha sifatna bet mebesna awak urang nyuluduk ke kos bagong hirup haram daging bagong tapi sifat aya di urang geuning bagong teh lain nu sasagrok tah bagong teh iya sifat bagong lamun nyuluduk we dicarek ngadon nyuluduk lamun dicarek ngadon ngalawan titah jakat ngadon pedit aduh nah hanya kadang-kadang cek bapak teh mah ulah senam sisi jalan da bapak mah teu ridho bujal katempo bujur monoyot kumaha jawabanana Pak nah ada geus alus apa mah keur sia keneh eta nyuluduk we dicarek ku salaki teh tah nyuluduk teh nah peke kumaha ibu ya ngewa kana bagong haram daging bagong tapi hampura sifatna nah bet ayana awak urang nah bapak teh sadar engke di akhirat bakal dibangkitkeun beungeut urang lain beungeut nu ieu kira datan khasiin banget nah kadang-kadang juga monyet kadang-kadang sifat jelema teh mun sifat jiga sato dibangkitkeun ku Allah teh sato matak ieu kuring teh hayang panggih jeung jelema nah ieu jelema teh cantang tuh hayang urang mah panggih jeung jelema teh lamun memang bapak manusia ibu manusia tempokeun sifat manusia ulah wujud manusia jirim manusia ari sifat bagong nyuluduk kena ceramah teh demi Allah ya ungeuk-ungeuk sararea. Ari wujud jelema, ari jirim jelema, kade sifat jiga orang.
Apa orai mah kitu ganti kulit teu ganti ngaran. Pan eta teh pangaosan urang teh kitu ganti tiung, ganti baju, ganti gamis, ganti ustad, ganti majelis, ganti tema. Ngarepa aya nu teu robah naon hate ukur haben egun teh ganti baju jeung tiung jeung ustadna, ari hate teh ganti-ganti. Nu kitu mah lain ngaji prek nu kitu. Da lamun ngaji mah kudu bisa ngarobah eusi hate. Matak di dieu aya santri, kitab sing katalar, ku hadis sing kabaca, Quran sing nyaho. Ngantanya hate, sapanjang hate geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, ngewa ka batur, ilmu teu matak ngarobah dirina, komo ngarobah baturna. Aduh. Nyaho. Tah. Heuh kareuna ieu teh. Ari tina ilmu teh kudu aya nu robah atuh lain robah tiung jeung baju. Eta mah babari teuing robah tiung jeung baju. Geus boga ilmu teh nu ganti teh baju, hate nu kudu ganti. Oi. Kasaha teh oi. Robah cenah hatena bari popolotot ka ibu lawan, Bu lawan. Maneh kitu nu kudu robah mah gitu. Matak bubar ti teh beres pengajian di RT-keun eta teh. Ulah nuduh anu jauh, ulah nyawang anu anggang, ulah nyiduh ka langit bisi lamokot ka dari korehkeun ka diri urang keneh. Matak ilmu teh tanya lain ngarobah batur, ngarobah hate sorangan. Nu pedit jadi balageur, nu salah jadi balener, nu goreng ka salaki, ku ilmu teh jadi alus ka salaki, da sawarga teh dititipkeun ka salaki atuh. Ieu mah pengajian mineng ka salaki hoak-hoak. Di mana tatanya teuing pangaosan ai beungeut kieu atuh. Eta geus pangajian budi kuat hasim pamatuk si eta. Sok robah hate, da robah tiung mah enteng ibu, baju saragam tiung saragam ge cantang tuh hate saragam. Baju alus cantang tuh hatena alus, baju goreng cantang tuh hatena goreng. Matak nganilai manusia tong tina bajuna, lamun ditilai manusia tina bajuna punten baju mahal bakal dihargaan, baju murah moal dihargaan, padahal make baju mah gumantung awak jelema. Gara sok baju padewan Gerindra pake ku urang ngolokop. Ta baju urang pake ku padewan mereketeng-teng. Matak urusan baju mah teu kudu loba penilaian. Kitu keneh. Bener? Paingan boeh warna bodasnya. Dan utama teh kasaragaman. Ieu mah tiung saragam, baju saragam, anu sangsara diantep geuning eta hate teh saragam. Genah beberapa ketekan teh lain kurang ku sadarnya. Asli. Matak ilmu mun cicing narasa bakal era demi Allah ku ilmu teh. Tiung denai, baju denai, HP Oppo, ai kana hutang poho, jelema teu gebleg ka era teh. Ari tiung mararahal, ari HP iPhone, ai nyemang ka masjid seleketek 5.000. Teu gebleg cedok nu kitu patut teh. Ari hirup gedong sigrong, mobil mewah, sawalega, ai palebah ngabangun masjid, aduh 10.000. Aya deui nu paling paur, ieu masjid disebut Baitullah, Pak. Bener Pak masjid disebut Baitullah? Sararea masjidnya nyebut Baitullah. Lamun ibu nikah jeung jadi salaki, can boga imah cicing di imah mitoha, sanggup teu pasea hareupeun mitoha. Sanggup teu pasea di imah mitoha. Tapi naha poe ayeuna loba masjid atas nama Baitullah tapi loba jelema nu parasea di jero masjid. Mekir atuh ku sesebutan. Maknya Baitullah pake gurger pasea asa riweuh aing mah da. Bapak wae pasea hareupeun mitoha moal sanggup eta teh mitoha, imah mitoha. Ieu Baitullah, bumi Allah nu kudu diragangan, nu kudu dihargaan. Dur parabut usoli jeung teu usoli debat jero masjid gararaneng jelema. Yai. Eta Baitullah ajang pasea. Berarti Baitullah teh imah wujudna. Tah Baitullah imah Allah nu sanyana mah kabersihan eusi hatena Pak. Jelema nu bersih hate asup ka masjid, bisa bersih eta masjid. Jelema nu kotor hate asup ka masjid, ngagogoreng jelema nu di jero masjid. Da jelema salat ge ari hatena kotor mah anggar culang cileung kana salat batur. Nah, hanya salat saya teh mah diutek-utek. Lieur. Ceramah kieu mah da jarang ditepikeun ku batur. Bodoh we. Ngan ku ceramah kieu mah kana hate teh nyeri itu. Sabodo, paling moal diulem deui, sabodo. Bodoh teh. Dor tadi ngomongkeun nu beunghar menang BLT, dor ngancam tingali cenah ku aing moal diulem, urang mah teu hayang diulem ku jelema pedit.
Bebas we hirup mah teu kudu riweuh. Sok pikir. Ari Mekah disebut naon, Pak? Tanah suci. Da kudu era atuh geus ari nit ka tanah suci ari balik jadi tanah ledok. Eta sesebutan tanah suci, ka mana mang? Ka tanah suci bade umroh, mana tanah suci teh itu Arab. Tah nu kudu disucikeun mah lain Arab, hate Pak, hate kotor init ka Arab, anggrek kotor. Matak sucikeun mah hate init ka Arab, tanah suci, balik teh heuh jadi suci. Ieu mah init ka tanah suci ari balik jadi tanah kuburan. Haji-haji hasem beungeut. Teu disebut haji teh kuat ngadat sia teh mah. Mun aya tatangga nyebut haji kakarasom ya tah kitu maneh sadar haji. Wah, haji kitu mah jujur haji urug gitu. Nya aya makna hirup cek urang ge. Quran, naon makna hirupna Quran? Hah? Makna hirup Quran naon? Quran teh huruf, mushaf, kertas. Kan kudu hirup, di mana hirupna? Nah hate. Matak loba jelema maca Quran tapi hate teh hirup. Jadi Quran teh dipake alat ngaledek batur. Coba lamun Quran dipake alat ngahirupan hate. Era ku Quran eta sorangan. Kenah ceramah ge ngan anu ngadanglet panyakit hate mah amek ka urang. Dole teuing paling balik nu amek mah. Do riweuh. So. Aduh ya Allah. Da urang mah atuh jauh-jauh teuing ngomong Firaun di Mesir. Bucing teh goloh ka Firaun, goloh. Nama kejeung goloh, Firaun teh musuh Islam, musuh Nabi Musa, geus modar ibu Firaun ge. Make jeung goloh ka Firaun di Mesir, deuk dipika goloh mah awak bapa anu sifat jiga Firaun. Ai Firaun teh boga sifat sombong, osok sombong. Geuning eta jadi bikangna Firaun. Deuk naon ngomongkeun Firaun, wawuh teu tatangga lain, sedengkeun sifat Firaun sakapeung aya na awak urang, Pak. Kadang-kadang Firaun teh jadi ustad, jadi nana gerhana, kadang-kadang Firaun teh jadi ibu, heueuh kasombongan. Pan loba jelema sombong, boga kongkorong ngejuprat-jepret, alhamdulillah 40 gram dari suami. Sidik tatangga teh eueuh pangaboga, dar diomong-omong, ieu teh 50 gram ladang ultah. Kumaha ceuk tatangga sabelah kumaha sia we. Ai Firaun teh hampura Firaun teh boga sifat sombong. Tinggal nanya awak bapak osok sombong. Halamun osok hampura. Tong geuleuh ka Firaun di Mesir wawuh henteu tatangga lain. Geuning aya di dieu Firaun teh lur. Kahartos ya. Pek ai kaharti. Kan lamun kasigeung bari teu ngarti isuk bakal ngomongkeun Ustaz rada gelo ka aing nyebut Firaun gitu. Teu sadar sia teh. Apal ibu si Korun jelema anu sangsara minta didoakeun tuluy jadi beunghar dari modalan geus beunghar dipenta jakat kumaha ngomongna ieu mah lain doa maneh lain pangijabah Allah lain pamere Allah ieu mah ladang kesang kuring aya jelema nu kitu pe ayeuna nya ceuk urang oge Firaun teh Korun teh hirup keneh lain urang dia mah alusnya disebut orai kalah kaseuri disebut bagong kalah keprok arah halus urang teu kasigeungan hade pokona mah hade matak sagala rupa teh pujieun Pak sok anjing deuk dipuji ku bapak puji ku atas nama Allah da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq geura baca tuh baca sakadang anjing baca ku ibu maruk teh era bapak ku anjing ibu ku anjing da era atuh palebah mana erana gamis dilamot ku anjing, sarung dilamot ku anjing, wadah dilamot ku anjing, bongkar kitab Bulugul Maram jilidna jilid kahiji, babna bab toharoh, bab naon dilamot anjing. Kumah ku 7 kali make taneuh, kitu ceuk eta kitab. Pan kabeh oge kitu ngamalkeun teh. Lamun dilamot ku bibir anjing, kumah ku 7 kali make taneuh. Aya judulna dituluykeun eta hadis kudu dibaledog anjingna. Tuluy disusul nu boga anjing. Kiai init ka masjid, dilamot sarungna. Poho meureun kana dalil, jug langsung nyokot popongkol, dibaledog eta anjing. Ari anjing teh pan pinter plos, kumaha ceuk nu awam aduh kiai gelut jeung anjing. Nepi ka teu level eta gelut jeung anjing. Kiai eta ngamuk Pak, teu balik anjing saha yeuh, kapanggih ternyata anjing teh nu RT.
datang ka imah RT teh RT rada gelo mana teh lain pengurus anjing teh ngalamot sarung kuring aya teh dalil kudu nyarekan nu boga anjing ulah sok atas nama agama ternyata nafsu Pak da cek agama mah kumaha kudu 7 kali make taneuh titik eueuh judul kudu anjing di baledog eueuh kudu nyusul ka nu gebleg anjing der parasea eta kiai ejeng nu boga anjing harna teh isin ku anjing bawa deui kana alam hirup naon alam hirupna sanajis najisna baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyaseuh kana kanyerian batur geuning bibir urang jeung bibir anjing teh alus itu pikir nya ngaji hirup betul kade ulah betul-betul ka batur heg aku betul saha eta Bu abdi kitu atuh jalma nu nyeri hate batur mun bibir urang nganyerikeun batur ngahianat batur nganyerikeun batur ngarungsingkeun batur ngarurutkeun batur ngaledek mitnah batur nyerina bebeakan laut sakitu legana beakeun caina seuseuh kanyerina punten Pak moal aya urusan di akhirat lamun bener manusia geus leungit nyeri hatena paingan ku Allah aya akhirat keur nganggeuskeun perkara nu teu beres di alam dunya eta dilewat dilamot ku anjing beres kalebah mana beresna kumbah ku 7 kali make taneuh anggeus tapi nalika bapak nganyerikeun hate kuring punten di akhirat ku aing ditagih malahan Allah ge ngancam kalebah mana Allah ngancamna kami moal ngahampura dosa manusia sameme eta manusia silih hampura jeung papada tuh kurang teungkeur kumaha eta dalil tapi biwir ku tara sadar sardia atuh da karena kagorengan batur kasalahan geus apal tatangga teh boga salah der diomongkeun kadenge ku tatanggana der diontro ger pas aya salemur eta 2 tahun pan garelo teh kumaha ari ceuk nabi mun anjeun apal kasalahan batur tutupan kasalahan batur anjeun bakal ditutupan kasalahan ku Allah mun urang apal aib batur tutupan aib batur anjeun boga aib ditutupan ku Gusti Allah tuh agama mah kitu Pak mata keur jelema nu sok nyokelan kagorengan batur agama naon sih eta disebut Islam da Islam mah teu ngajarkeun kitu well aduh matak ilmu teh jasad, hate, rasa, wujud. Sisuk apalkeun ilmu teh di mana Bu? Jasad, hate, rasa, wujud. Lamun geus cicing ilmu dina wujud, maka hate tempatna bersih. Al qalbun malikun. Hate adalah raja. Qalbun salimun, hate bersih, matak hate bersih dititipan harta jadi bager, hate bersih dibere sangsara sabar, pan jadi ibadah kunaon ku nilai hate sangsara sabar nu beunghar bager, nilai hate nu beunghar pedit kotor hate nu sangsara panasan diriwit. Batur nyen gedong nyeri hulu, batur meuli sawah muntaber, batur meuli motor ka rumah sakit, batur meuli mobil modar. Kekeh manusia ditangtukeun ku nilai hatena. Lain nilai banget glowing, ibu udah percuma glowing ge hasil pamatuk. Glowing, aduh nepi ka bercahaya, itu hasil pamatuk. Si eta mah jigana meuli sakira-kira tina Bang Emok, matak bingung meureun mayarna. Talung kene goreng amis budi daripada geulis hasil beungeut. Tanya kuring, eta kitu bebengok nana gerhana, daek boga pamajikan anu goreng patut tapi amis budi tesudi nyada urang teh manusia normal anger we hayang nu geulis bari amis budi pokoknya ingin kesempurnaan lol ti tukang emak Asep sinten naon emak glowing tuluy 2 tahun ka tukang emak tadi maot salakina tuluy emang pengaya Pak Ustad bogoh emak ku aing suntrungkeun sararudi teuy kumaha lamun takdir Allah teu mungkin Allah nakdirkeun kitu da teu kabayang lamun kawin jeung nini teu kabayang kelebah sare teh haben ngabal seman jeung mencetan disimutan ngadon ngap da eungap aya dibuka asup angin capek Pak jadi takdir teh dicocokeun jeung kamampuan jelema padewan kunaon jadi dewan sedengkeun rayeuna mah jadi kades gerasa pikir ku bapak da teh pelajaran hirup nana gerhana nah jadi penceramah
Da loba jelema nu hayang jadi penceramah teu jadi. Loba jelema nu hayang jadi penceramah tapi teu jadi. Loba jelema nu hayang jadi dewan tapi teu dicoblos. Stres akhirnya teu dituduh. Di Cimahi, di Ranca, di Cisarua. Meureun kampanye bebeakan, sawah dijual, imah dijual. Tenang we cenah mah, engke aya meunang imah mah 2 lantai gitu. Pek teh pengen rakyat ayeuna pan bantuan dicokot, aya dicoblosi komeng. Stres we tah. Calon dewan teh stres. Ini ka Cisarua, haben unggal peuting kieu coblos. Nah, cing teh jadi rada gelo si eta. Kunaon si eta jadi gelo? Melaan naon? Melaan kahayang. Paingan cek orang Karawang keneh nyebutkeun hirup mah ulah lempang dina embung, ulah cicing dina embung, ulah lempang dina hayang. Heueuh kumaha cek takdirna we. Nanagerhana ge Pak jujur. Teu hayang teu embung ku Allah dijadikeun penceramah, mangga Gusti. Dina henteu bae da moal burung hirup. Loba penjelema hayang teu jadinya. Stres geuning. Akhirna stres jadi ngagoreng kanu jadi. Capek bangkong hirup kitu teh. Tarimakeun kana takdirna. Mata hirup tong cicing dina embung, tong lempang dina hayang. Saujratna we. Yeuh Bandungan ku Bapak aya merek pi penceramaheun da eueuh urang geus sada. Da penceramah mah udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek lamun datang disambut ku sararea wilujeng sumping al mukarrom ieu mah karek datang well eueuh nu salamu alaikum ka urang. Daratang ka imah panitia panyate marenta doa lain marenta dipoto we haben. Ayeuna padewan geus sok gamis sing ngangsar udang sing badag da moal nu ngulem. Malahan cek warga teh aduh padewan anyar tobat gitu. Artinya takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopiah, tapi takdir kun fayakun milik Allah Ta'ala. Allah nu ngersakeun, Allah nu nakdirkeun, Allah nu boga kahayang, moal bisa dihalang. Padewan kudu jadi dewan, 1000 jelema ngomong padewan ulah jadi, moal aya pangaruh nu 1000 ngalawan takdir padewan. Mata hirupna naonan kudu asup kana takdir batur riweuh-riweuh. Nya. Hiji jelema kudu beunghar, kurang panas kana kabeungharan, kahayang teh tong beunghar, kalaksi eta paeh. Ieu ku panas urang ku milik batur ge moal matak milik batur jadi nu urang. Nu aya ge ngadon urang jadi goreng sangka ka batur. Bijil we fitnah. Meuje sia teh menjadi dewan da dudukun tuh. Fitnah. Kunaon eta fitnah datangna? Ku hate goreng. Sabal teh da. Umat Islam kitu kalakuan asal lieur aing mah da. Ai caritana hayang ka surga. Surga mah tempo golongan surga golongan kanan saha? Nabi Muhammad. Golongan surga saha? Para sahabat. Golongan surga saha? Para tabiin tabi'ah. Golongan surga saha? Golongan ulama zaman bareto. Golongan neraka da bapak geus apal golongan neraka Firaun, Qarun, Abu Lahab, Abu Jahal. Tah urang tanya awak cicing dina golongan mana? Ari bewir hayang ka surga, ari teu panasan, geuleuhan, rujitan, cuaan, ngadu domba, wirang ngawirangkeun batur, ngaledek batur. Hampura Pak nu kitu mah tuh golongan Abu Lahab. Ka mana lompatna ka neraka? Matak neraka jeung surga teh bapak geus nyaho ti ayeuna. Well, poho. Ayeuna ibu hayang ka surga, tempo Nabi Muhammad. Kumaha ceuk Allah, ya Muhammad, deuk surga nu mana anjeun rek asupek tah kuncina tuh lawangna, deuk surga nu mana pilih ku anjeun. Pi surgaeun Nabi Muhammad jelas, tapi Nabi Muhammad teu sombong jiga urang. Deui teh nu hadir teh jelema saromong kabeh atuh. Nabi Muhammad mah teu sombong, geus surga geus diasongkeun, asup deuk ti lawang mana bae, tapi tempo Nabi tahajud unggal peuting, duha unggal poe, harta beak pake sodako, padahal sawarga geus ngati-ngati. Aya malaikat datang ka Bapa ngasongan surga? Nah atuh hees wae. Sadar ya. Karek bisa salat jeung surga lieur ah. Dua, kaong Nabi Muhammad pi surgaeun teh kumaha akhlakna? Waduh. Moal katurutan. Init Nabi ka masjid di tengah jalan nyeblok ku tai onta, wur. Datang deui Nabi ka rompokna ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul, naha euih deui?" Aya nu nyeblok. Kumaha ceuk istrina? Ibak deui. Padewan aya nu nyeblok. Balik ka imah ditanya, "Nah teu tulus pangaosan?" Aya nu nyeblok. Pan maneh teh dewan cokot polisi tewak jelema kitu mah hukum sampai kunaon eta? Nu kitu pi surgaeun wah lain, Pak.
Monya ya pisurgaeun dendaman. Ini deui Nabi ka masjid diseblok keneh, ini deui diseblok keneh. Kaopat kali Nabi ngahulang. Naha ka mana nu nyeblok? Ditanyakeun ka tetangga, "Hei Fulan, anjeun apal nu sok nyeblok kami?" "Ya Rasul, udur." "Init ka masjid," cek Abu Bakar, "Ya Rasul naha telat?" "Nya telat." Coba Pak Dewan init ke kantor ditanya ku rencana nah telat da mau tujuh langsung curhat anu nyeblok euy rada gelo kumaha ceuk babaturana polisi teangkan teang si itu teroris euy wah aing maknya ya pisurgaeun ngagugu nafsu teu bebeja ka Abu Bakar dekul Nabi ngaimaman beres ngaimaman Abu Bakar ngaharewas ya Rasul tos uninga aya naon aya nu udur saha itu bumina ternyata nu nyeblok kumaha ceuk Nabi urang longok tuh nu pisurgaeun ari ieu karek ngaku surga kalakuan teu kitu-kitu acan asal surga nu mana na memangna surga teh di Karawang belah wetan legedeut ti masjid teh kumaha ceuk Nabi hei Abu Bakar Umar Ali boga duit anjeun kantenan ya Rasul urang ngalong nu gering wayahna urang cecep ku duit ngarah babari cageut udunan sararea Umar Ali Utsman Abu Bakar bawa ku Nabi Assalamualaikum kumaha ceuk itu teh nemalan da Yahudi gek Nabi diuk naon nu karasa ieu sabaraha poe anjeun gering 3 poe aya keur dahar nyata teu aya da Abu Jahal teu ngirim teu nempo nu acan yeuh ku kami keur dahar anjeun dibere keur berobat dibere mana nu karasa ieu dekul ku Nabi didoakeun mulang Kangjeng Nabi nyuuh kana lutut Nabi ya Rasul asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ieu ngaku pisurgaeun geus akhlak nepi ka dinya ulah waka ngaku atuh ceuk da bongan urang hayang ka surga ari ku Allah teh ditempokeun pisurgaeun saha Nabi Muhammad bener ieu ieu mah anu nyeblok Pak Dewan gering dibejaan ku polisi Pak Dewan anu nyeblok salira teh udur da moal teu jaipongan doraka ti aing teh kumaha ceuk Pak RW jeung Pak Kades urang longok Pak Dewan sok we maneh ngalongok eureun jeung aing duduluran eta pisurgaeun nepi ka kitu-kituna aya dalilna fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kami Allah nyiptakeun jalan nu berbeda aya jalan kapasekan aya jalan anu lempeng tah jalan lempeng jalan Nabi Muhammad jalan pasek jalan Firaun Qarun nah ari urang cinta ka Nabi Muhammad kalakuan jiga si Qarun berarti cinta hanya sebatas di bibir saja kenyataan mah nol gede karena orang mah ceramah loba nu ungeuk teh demi Allah Pak. Di dieu mah teuing datang ka imam. Tanya ku salakina ku penting di mana pengaosan menang naon kieu Pak mun urang menang BLT pan kamari terus urang teh jelema aya ceuk ustad eta mah kudu dibikeun ka fakir miskin eta ceuk salaki ibu rada gelo ustad teh. Jadi musuh ibu teh lain sasaha salaki ibu. Kadang-kadang salaki eueuh bager ngan musuh ibu saha awak ibu. Atak lamun ngawangkong tong jeung batur, ngawangkong mah jeung awak sorangan. Pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku, mata lamun deuk ngobrol tong jeung kagorengan batur, geura obrolan jeung kagorengan sorangan. Saha urang sabenerna. Buka geura sok baju kebesaran teh buka. Nu boga jabatan geura ragrageun jabatanana, saha dirina. Nu jadi ustad geura ragrageun ka ustadanana, saha dirina. Jauh keneh urang ka sawarga teh jauh keneh matak mungpang-mungpeung urang hirup di alam dunia masih kena aya kesempatan pikeun ngomean hirup aya nu pisurgaeun sik-sik melik sulit ati goreng pucus panasan aya nu pisurgaeun kitu kunaha atuh awo maka jeung nyebutkeun can waktu bari geus nini-nini eta engke meureun nyawa dina ti korok kakara tobat udah gitu merenya maka jeung acan waktu aduh kasirieun tuh toong Nabi Muhammad enjingna digoda deui Nabi teh kunaon digodana ku Yahudi anu lolong bari kafir di juru kota Mekah Nabi ngaliwat paletuk ngomong tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut Muhammad jelema gejul ngamuk Nabi henteu nyarekan Nabi henteu isukna pananyakeun Aisyah aya dahareun aya kanggo saya Rasul aya Yahudi anu lolong karunya bisi lapar balik Nabi bikeun ka dahareun anjeun lapar ceuk itu teh
balik peletuk teh ngomong tong deket jeung Muhammadnya, Muhammad jelema gelo, sidik nabi hareupeun. Da moal teu lamun urang ku aing dipeucit ku riling jelema gelo gitu. Nabi mah henteu, lapar anjeun, lapar ya kuring mawa roti. Wal roti dibikeun ka jelema nu lolong bari Yahudi, tuluy ngaledek geus seubeuh ngomong deui, anjeun pemuda alus, ngantong deukeut jeung Muhammad jelema gelo. Isukna Nabi barang bere 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong, tah pisurgaeun. Kuring nanya ka ibu, lamun barang bere ka tatangga ngahina ibu, deuk mere deui moal. Alah. Eta jawaban. Nepi ka hade cicing bapak ge ulah ngerasa aman urang mah ditanya pak lamun bapak barang bere ka tatangga ngalak-lak dasar nyarekan bapak atau nyarekan budak bapak atau nuding mitnah pemajikan bapak deuk mere deui moal saruan aya ka surga mah hayang ngalamun teh ngaranna teh ka hartos sok urang unggeukeun da surga neraka teh urang teh nyaho di dunya keneh ieu. Da Allah geus mere jalan tah pisurgaeun mah golongan nabi, golongan sahabat, golongan tabiin tabi'ah, tak kitu praktek hirupna. Syekh Abdul Qadir Jailani, kabeh ge jelema resep. Kaong Syekh Abdul Qadir Jailani. Nalika keur ngajar siswana, keur ngajar santrina, kurumuy-kumuy jelema jug datang. Tong guguru ka Abdul Qadir, jelema boloho. Amek henteu, kumaha ceuk Syekh Abdul Qadir? Muridna mah Pak geus cokot bedog, nyokot tongkat deui dicacang si itu, ceuk Syekh Abdul Qadir. Cici urang doakeun kumaha bijil doana ya Allah lamun memang kami bodoh pinterkeun cerdaskeun abdi ngan lamun memang kami teh ternyata ku anjeun dibere kacerdasan tapi dituding bodoh paparin hampura ka jelema nu nyebut bodoh aya hate kitu nepi ka ayeuna padahal ieu bapa teh cinta ka Syekh Abdul Qadir Jailani cinta kana naonna euy nah hari akhlakna geuning eueuh di urang teh bati dongkeun pengajian kieu mah lain pengajian ieu da mah pengajian mikir mata kudu malikir jelema teh. Mata paingan di tukang bener pisan. Bener pisan. Aku mikir tuh. Komo mah nya aya pisurgaeun sik-sik melik sulit ati goreng pucus belang bayah. Eueuh ti dituna pisurgaeun kitu. Nya Bu. Abu Bakar Siddiq, Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali. Isukna terek Idul Fitri. Tak eta pisurgaeun mah. Sayyidina Ali isukna Idul Fitri nganyang kasaban imah ditanya aya dahareun keur poe isuk keur ngabungahkeun anak kumaha ceuk itu jelema eueuh Ali da abdi mah jelema sangsara jug poe ayeuna datang ka indungna Hasan ngabring datang deui ka belah dieu aya dahareun eueuh keur isuk teu aya Ali jug datang ka imah Hasan legedeuk 20 jelema datang ka imah Hasan ternyata istrina Sayyidina Ali teh keur ngadamel tuangan anu sae keur dinten enjing deuk naraon anjeun ka dieu dititah ku Ali deuk naon dititah ku Ali titah nyanakeun kadaharan keur poe isuk kumaha istrina hekop atuh ieu bawa dibikon kabeh Pak isukna Idul Fitri sasalaman Ali balik nu miskin datang ka imah Ali nyegruk ceurik nyuh nalawang pantona nama jeung ceurik dahareun nu alus dibikeun ka nu miskin sadarkeun Hasan jeung Husein ngagayeman roti anu geus basi tah pisurgaeun sok aya di dieu lebok kayaknya ari hirup hayang ka surga ari kalakuan nah habat aya nu dikenca ngadu domba teh pan kalakuan Abu Lahab gede wadul nu gede wadul mah Abu Jahal pedit si Korun sombong si Firaun aing ngaku hayang saru ngimpi jadi urang teh hayang surga teh angan-angannya mana kenyataan tenang kalem ceramah geus sajam karek nu kieu wungkul kira-kira bosen baralik itu kayak itu oh acan bosen abdi nu geus bosen aduh ampun ya geuning urang teh Pak jeung bismillah gitu akur hirup teh Bismillahirrahmanirrahim bi ku kudrat Allah bi ku izin Allah bi ku keagungan Allah bi ku kapangawasa Allah ieu dunya dijieun ku Gusti Allah bener Pak
Ismi atuh lamun dunya hayang aman geura cicing jeung ismi, ari ismi teh asma, ari asma Allah saberiji 88. Di mana urang Sunda boga eta 88 disebut we dina kuncung Semar, matak sok aya urang Sunda mah wayang golek. Tah kuncung Semar teh 720, 7 jeung 2 salapan, 810, 8 jeung hiji salapan, 450, 4 jeung 5 salapan, 630, 6 jeung 3 salapan. Bisi teu percaya cokot Semar hitung kuncungna ku ibu. Tamatak ibu di kieu teh ieu teh kuncung gitu. Matak pada di Mulyadi geuning dilaan kopiahna, dilaan harita teh ieu naon teh? Heeh, di kieu nya bukna teh. Heuh mungkin kuncung Semar teh. Salapan Asmaul Husna. Ari Asmaul Husna salapan ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Gopar, ya Qahar, ya Wahab, ya Rojak, ya Patah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi. Ngapa ya aduh. Cicing alam dunya ku asma kami, asma Allah. Rahman, Nyaahan, Asihan, Dedehan, Asa Kampura, lembut hate, suci badan. Aduh, cicing alam dunya ku sifat eta aman. Da ieu mah paingan dunya teu aman da ngajadogna lain jeung sifat Allah atuh geuleuh, rujit, cua, ngewa, panasan, teu kaupan, paingan dunya teu aman. Da cicingna lain jeung sifatna Gusti. Ya Latif pan dibaraca, ya Latif di masjid, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Teu maha lembut, penta kana bogana ya Latif wahai Allah nu maha lembut, lembutkeun kitu hate abdi kitu. Ulah ieu mah di masjid ya Latif datang ka imah salaki keur sare molor wae bagong, ya eta ya Latif. Nepi ka teu asup eta ya Latif kana hate. Aya dina bibir ngomong ya Latif ari hate kereng wae keur nipu Allah. Bener. Al-Ghafar teh Allah Maha Pengampun gitu lain. Allah teh Maha Panghampura berarti ibu tapelkeun Al-Ghafar Allah Maha Panghampura urang mah makhlukna mah teu boga maha mukhalafatul lil hawadisi Allah beda jeung makhlukna tak urang mah kudu beda Allah mah Maha Panghampura urang mah kudu boga asak hampura kasaha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tanya tah eta Al-Ghafar teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara balik ti dieu salaki baeud ibu nu saseurian haha maneh baeud insyaallah ibu didagor termos tah. Maksud kuring seuri kanu baeud dibalik kajahatan batur tong dibales ku kajahatan batur geura bales ku kahadean. Mere kanu pedit batur pedit urang mere tah eta Al-Ghafar teh. Batur amek urang henteu. Bisi aya nu tara nanya tetangga ibu balik teh deui aya gedor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam aya naon? Dieu aing geus ceramah jeung negarana Al-Ghafar. Nu katilu kudu nanya kanu tara babengok maneh tara nanya geus 2 tahun. Kunaon ari sia? Ibu gelo henteu. Matak bab nu kieu mah tanpa guru ngaco. Ampura bab nu kieu tanpa guru ngaco. Matak ulah sok nerjemahkeun ku akal, tah terjemahkeun ku hate. Ibarat Isra Mi'raj diterjemahkeun ku akal, moal ka udang. Sabab Isra Mi'raj perjalanan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ditempuh ku Nabi sapoe sapeuting, ku Abu Lahab diukur make onta 2 bulan. Naon eta nu dibaca akalna, tapi Islam mah kudu dibaca adalah hatena. Matak jelema mun make hate bakal ngarti bari ungeuk, lamun jelema ngan ukur make akalna hampura bakal ngarasa kasaingan. Nah, si eta kitu ngomongna teu aing. Akal-akalan, rujit teh hate ka ditu geuleuh aing mah da. Dayo masjid ieu jadi lamun jadi singarepan ku jelema nu kotor hate ngomong dari semal balik mejeh we da disumbang ku dewan. Darawa itu masjid itu teh ngerabeng proposal ka Padewan da disangkan dibantuan ku Padewan. Nya. Kusaha eta? Ku kotor hate, Pak Kades aktif pan. Belenyung kanu maot, hadir kanu hajat, datang ka pengajian, nagong sambutan. Kumaha cek nu bersih hate? Bener euy boga Kades teh pamimpin urang. Nya ka rakyat teh boleh datang. Cek nu alus hate kumaha cek nu goreng hayang kapake moal direk nyalon nu kadua kali geus moal aya balik ngarepan jelema nu kotor hate keun we antar cenah ka modar nu gelo kitu har lamun kuring digamis bakal beres jelema ngomen da moal kuring diudeng kuring digamis kumaha cek nu goreng hate leuheung tobat kitu. Jadi nu goreng hate mah teu puguh ka hayang teh hayang naon sebenarnya kahartos Bu. Jelema nu kotor hate ibarat salaki ibu geus teu bogoh ka ibu. Coba keur bogoh ibu keur ngora, make gamis, make jaket, dikorobet Bu. Da keur bogoh, ayeuna geus kolot, salaki ibu geus teu bogoh, ibu tataranjang hareupeun salaki. Kumaha salaki di calana ngewa teuing.
Matak lamun ibu hayang apal salaki bogoheun tawah henteu uih ti dieu uulutud sare kumaha cek salaki di calana ngewa bubulei gir asup angin kos budak teh hirup madak jelema nu kotor teh mah bakal katempo tindakanana mun batur salah dirina bakal asapang benerna Pak. Jelema nu kotor teh mun batur katempo salah dirina nu merasa pang benerna asa jadi pahlawan we hirupna teh. Padahal ieu masjid teh ngaharewos ka kuring. Cicing aya bahasa ngaharewos berarti urang bisa ngabangkong di masjid. Sakti nya. Ieu teh masjid teh ngaharewos, pondasi teu asa pang pondasina, batu teu asa pang batuna, semen teu asa pang semena, kaca teu asa pang kacana, paku teu asa pang pakuna. Masjid udah dibere ngaran, masjid naon? Tuh, masjid di Masjid Nurul Iman, semen teu ngaku semen, batu teu ngaku batu, kenteng teu ngaku kenteng. Nu ngaku mah saha? Nu ngabanguna lamun eueuh akang moal jadi. Alah. Masjidna mah cicing lur. Hartos Bu. Bari urang deuk ngaku naon? Rizki nu Allah, masjid nu Allah, tanahna nu Allah, nu ngomantuan masjidna nu Allah, nu ngeusianana ari urang di mana? Deuk ngaku naon urang? Matakna la ilaha illallah teh kudu leungit pengakuan nu aya ukur Gusti nempo Allah, ngarasa Allah, ngadenge Allah. Bapak balik ke dia pemajikan ngamuk nyarekan bapak telat mantong teh kumaha cek bapak rumasa telat kahiji loba sambutan kadua ustadna telat katilu ceramah nalila baletuk teh pan beger sia mah ulah amak bapak nepi karek nampiling ongkoh sabab nu ngaran ngalawan kaum ieu mah kajen bapak ti Partai Gerindra teu ngaruh. Bapak ti Partai Gerindra gagah sambutan hade jadi dewan ti Gerindra balik ka mah dihoak ku pemajikan dan murungkut atuh Pak. Bapak polisi ge tukang newakam jahat angkat tangan sieun pan penjahat datang ka imah ceuk pemajikan telat balik. Ngalawan ieu tangan bapak wayana kudu nempo Allah ngadenge Allah ngarasa Allah. Kumaha lamun bapak keur dicarekan Allah ngaharewos innallaha ma'as sabirin inget kami teh bareng jeung sabar jadi eta teh ngalatih keimanan bapak sing sabar mereka ngarepan adat goreng bengok ieu coba diberi pemajikan anu soleh bari amis budi moal naik iman teh didinya we oi kieu mah nu kereng Pak naik iman dengan teu naik mah ya geus pipikeun neangan nu alus lah lieur. Dan nu ngaran ibu-ibu mun pas sehat teh leuwih hade jadi lelengohan, leuwih hade jadi randa, da urang teh baheula mah dijodohkeun jeung ustad der ka dijing mana jadi petot kitu. Beuki nyeri. Tempo aya Allah. Kumaha make jeung kudu nempo Allah? Allah deuk naikeun derajat manusia ku kasabaran. Matak bapak nyeurepan adat pamajikan sing sabar tong dilawan. Dilawan mah iblis jeung iblis diadu gelut Pak. Tempo ku bapak naon kudu tempo Quran kumaha Quran yuwaswisu fi sudurinas aya nu kakacewisan dina dadana lain ibu nu nyarekan salah kita lain nafsuna da pamajikan bapak mah hiji nu beuteung sing kayoan kadua nu miara anak 7 daek nu katilu mang nyeusekeun mang nyucikeun mang ngepelkeun tah eta pamajikan bapak keur nyarekan malin pamajikan bapak Pak yuwaswisu fi sudurinas aya nu kakacewisan dina dadana saha ya golongan iblis matak bapak kudu pinter ngalawan iblis oh aya iblis tong diomongkeun da kalah beuki ngamuk atuh ngancek hate oh aya iblis nu rek ngaruntageun rumah tangga urang ngalawan iblis lain ku ayat Quran da ngadonurutan ngalawan iblis lain ku kasombongan da iblis leuwih sombong iblis teh aya hiji nu teu bisa dilakukeun ku iblis tawado mana bukti iblis sujud ka Adam sudi nambekeun sudi kami leuwih alus batan Adam tah jelema sombong mah punten lawanna ku tawado hampura mah atos bapa nu lepat teu cager pan nepi ka nya wah lalaki kitu mah hakan ku aing teu cagernya beuki tawadu bapak eta ngagoda keneh atos tatangga ngopingeun atos paduli we bisi bapak hayang ngelehkeun iblis gampang cabut duit 5 juta atos mah tong kitu wae ceuk kurang oge iblis juga gajleng eta atos mah tong kitu wae tah aya acis 5 juta isuk balanya nya ka hayang mamasakeun ipan Ramadan bade ngacuk nu kumaha teh eta mah langsung juna lain tadi eta iblis katempo ngahiukna atuh dah ternyata iblis ge eleh ku duit euy komo pejabat atuh
Lamun jelema jeung Allah tak itu balukarna, tapi lamun jelema geus leungit ti Allah itu hawa nafsu, ieu hawa nafsu iblis keprok nalika urang paburantak cerai rumah tangga. Iblis mah moal bisa disalahkeun. Urang nyalahkeun heuh da godaan iblis, kumaha cik iblis aing mangajiri henteu wujud henteu. Hate maneh sabenerna mah. Kahartos. Cing bapak-bapak urang tes. Pak lamun bapak rek digawe sangu eueuh cai eueuh pamajikan ngadon sare amak teu Pak. Kadenge tuh ibu bapak dek digawe sangu eueuh cai eueuh pamajikan ngadong kerek we bari sangu eueuh cai eueuh bapak teh dek digawe pisan amek teu bukan bae teu ngaku eta mah lain teu-teuan amek cenah Bu justru ku amek bapak pantau jadi rujat janela dipepeuskeun pamajikan bakal diledek molor wae atuh wayah kieu teu cara batur wayah teu sudang kadenge ku ibu beuki kasiksa hate kumaha cik ibu tong molor jeung aing sabulan beuki sangsara Pak ku ngagugu amek teh beuki sangsara balik bapak aral jebrod kana kaca pepeus habek panto rujad nu ngomean saha Pak geuning ngagugu nafsu teh kaduhung Pak matak lamun jelema bareng jeung Allah boga sifatnya asih deudeuh pikanya eta pamajikan kunaon teh udang-udang bari sangu eueuh cai eueuh bisi hareeng sampeurkeun sun keningna cek urang ge kahayangna si eta mah geus disun kening bapak leos ka dapur bebeja heula mah bapak bade damel sok teraskeun asal teu salat subuh ya bapak mah nyecep tak kana hate init ka dapur eueuh sangu eueuh cai teu kudu rungsing warung muka Indomaret aya meuli nu kasin 10 urang 10 hakan di dinya keneh jag-jag bapak balik digawe pamajikan nyuuh Pak hapunten abdi nama ke minta hampura teu nyangu teu masak teh mate keur hareeng darah tinggi jadi deui kumaha ceuk bapak hampura bapaknya. Nah bapak minta hampura eueuh judul tiba heula lalaki jeung boga pamajikan kudu jajan di luar ngan ku sabab mamah bisi keur hareeng rumah sadda bapak teh lapar hampura we tadi teh jajan di luar duanana salah jadi aku jadi bener duanana salah silih aku jadi bener pertanyaan aya eueuh lalaki nu kitu di dieu ha teu dianggap sabenerna di dieu teh aya lalaki nu boga sifat eta ngan saurang tiap dek ceramah, iya mah tiap dek ceramah pamajikan teuing ka mana sangu eueuh cai eueuh osok rungsing tara. Astagfirullahaladzim. Kuat asa dibentar pepetasan aing. Lain teu boga acan. Da teu boga pamajikan. Acan lain teu boga. Tong sok kitu maneh teh teh. Da aing teh nyeri hate di kitu-kitu tuh. Jadi lamun bapak amek, bapak geuleuh, bapak rujit, artinya bapak lain jeung Allah. Cek Imam Syafi'i, iblis teh bersemayam di mana? Dina nafsu. Matak jelema nu ngagugu nafsu, tempoe beungeutna, geus lain beungeut jelema. Panon bolotot, bibir ngocobrot, beungeut beureum, leungeun meureub, huntuk kekerot. Ieu rujak lejeg. Bandungan ku bapak jelema keur amek. Coba jelema nu jeung Allah indah dipandang. Sanajan keur amek, taong Nabi Muhammad selalu hirupna jeung Allah. Kurumoy aya tatanggana masihan anggur dituang ku Nabi teh anggur Siti Khadijah teh kiceup. Nah da biasa nama Nabi teh lamun aya nu mere dahareun teh sok dituang babarengan ieu mah dibeakeun ku sorangan. Ditanya ya Rasul nah bendu ka abdi kunaon kitu teu masihan anggur. Kumaha ceuk Nabi tah aya hiji. Beuki kasiksa pa hatena Siti Khadijah. Nah biasana setengah ewang ieu kan sasiki. Dituang ku Siti Khadijah. Dah ya Rasul hasem komo lamun ku kuring dibikeun kabeh anjeun bakal nyebut hasem kasigeung anu merena tah kuring teh lain amis sabenerna mah hasem ngan teu wani ngomong bisi kasigeung anu mere Nabi ngahargaan perasaan anu mere coba urang ceuk urang oge aya tatangga mere anggur hasem rajon mere hasem lebok ku maneh baru masa ieu teh karek tatangga barang bere lain daging nage mere huluna geus ganeng dipoto rajeun barang bere hulu hayan Nabi mah ngahargaan anu mere kumaha ceuk Siti Khadijah abdi lepat ya Rasul pingkeun deui ulah kitu lamun kami meakeun kadahareun artina aya kakurangan di eta kadaharan kami teh hayang mere anjeun teh nu alus-alus sadar ngan Nabi Siti Khadijah babari sadar ieu mah angar ya mau dicokot piring dibebetkeun. Aduh, jawabanana innallaha ma'ana hirup kudu bareng jeung Gusti. Ibu baheula ya.
bobogohan nu kasep bari beunghar jadi jeung nu petot leg-leg petot-petot ke jelema lain marmot atuh naha Pak hirup barang jeung Allah mutuskeun hiji perkara dengan angka perhitungan Allah maha uninga kana kayaan hate ibu can tangtu sanggup ibu lamun dibere kasep jeung beunghar hiji galak timuru WA bakal diperiksa telat balik dicarekan awet rajet nu kasep beunghar naha sieun dipaok batur coba jeung nu petot deuk balik heung teu kajeut malahan mah nu petot WA-an jeung batur sayang kumaha cik ibu jor kawin jeung kitu bosan asa merdeka aing jadi urang teh kudu wawuh kana hikmah kudu apal kana hikmahna keputusan Allah kunaon ibu cerai jadi ranang orang-orang budak jadi korban punten ulah ngaku jeung Allah jeung nafsu kunaon cerai adat sorangan teu robah-robah innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah moal ngarobah ka hiji kaum kecuali eta kaum geus aya niat keur ngarobahna keukeuh Pak alusna jeung henteu rumah tangga kumaha adat ibu ieu mah tuh wah jang jigan tawang salaki keur sare ge pedah usaha 2 poe meureun sare si Bagong molor wae dek ngeunah kumaha lalaki disebut Bagong untung lalakina pinter naon mamah nyebut Bagong berarti siapa penting aing hees jeung bikangna kumaha ceuk anak mama Bagong bapak Bagong ari abdi anak begu sajang rag-rag talak budak korban rumah tangga hancur nu dituding Allah takdir lain takdir goreng adat coba lamun hirup jeung Allah ya bener aduh dagena acan dagena hirup jeung Allah teh genah asli Pak hirup jeung Allah teh genah ibu amak kasalaki tah hirup jeung Allah mah lain kudu bugang Bagong ala bidzikrillahi tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngaicing pangeran ibu amak kasalaki tinggal wirid tak bogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak kene cekek yasin aya salaki ngamek moal kumaha ceuk salaki ngadon ditangkep bari maca ayat kursi da disangkana kasurupan jurig cai gobro duit 2 juta jawab ku ibu shadaqallahul adzim moal pasea matak ieu nanagerahana teh hayang tepung jelema nu bareng jeung Allah ngacung hayang tepung jelema nu bareng jeung Allah ngacung bapak salat kuring salat ibu salat jeung Allah keur salat bar salat menjadi ngocobrot ngomongkeun batur berarti lain jeung Allah jeung naon atuh Allah mah ditunana janela meureun terlalu bener aduh keputusan Allah tarima awak ibu tarimakeun bulu panon ponok genah pan bulu panon ponok mah kucap kicep teh hampang ieu mah teu narima kaum ibu-ibu meuli 600.000 eluk-eluk kaluhur atuh nempo urang teh wajib nu berat kicop balik ti dieu moro motor gelebug angin badag bulu panon palsu pan nilap 2 anak atau jadi poek teu kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon ti orok nepi ka nini aya halis manyangan eueuh nah atuh ibu-ibu rieur mikiran halis dok indit-inditan kerok heula ganti ku patlot balik ti dieu pasea jeung salaki nu hiji nilep nu hiji eueuh ngarerepot diri matak tarimakeun kaputusan Gusti awak genut bae cirina alus parab ieu mah awak genut teh kuat jiga nu bingung dipoto nyarang ngeyeng sing teu kunaon ibunya ngeyeng ngarah ka tepo langsing eta teh penipu aya dina foto langsing diajak panggil kuat badag geus tarimakeun balenyong ka kantor desa senam 2 tahun eta geus senam teh lain langsing kalah kebeuki meber da eta bere senam teh goyobot comro misro liliwetan baso oge disanguan kalah ka salaki mah paeh we naha mikiran hutang urut baso matak naon lamun narima kana keputusan Allah genut paduli asal sehat begang keun bae asal sehat beres ya riweuh mikiran awak we riweuh nyata mama kulit hideung tong stres ku hideung lah hideung teu burung stres heueuh nah ada nu hideung teu burung payu tanya kurang salakina mang nah kawin jeung hideung genah nah bage jeung genah bangsat kitu tulus sing teh naon urusan bangsat jeung hideung lampu pareum jam 11 peuting tuluy bangsat datang pamajikan nu seuri pugu bangsat ngagajeleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungetan
udah langsung tobat eta bangsa. Di balik eta aya hikmah nu bakal terjadi ngan manusia sok bodoh karena alam nu bakal kejadian. Ibu rek piknik mayar 2 juta bikin KRT aidek ini titajong sarolo gubrag irung nyengsol tetulus piknik ngadon leos ke rumah sakit tarimakeun bisa jadi alo dek mere takdir terbaik cicing rumah sakit beak 10 juta cicing ngalempereh kieu bari irung teh geus dikadiekeun deui. Lalajo TV aya berita bus dari Karawang dikusruk karena sorokan maut yang supir-supirna talung lapur 10 juta irung nyengsol daripada nyawa anu eueuh. Tadi dia aya kades nu jadi aya kades nu teu jadi nya. Nyalon teh sabriji di dieu baheula. Ngan dua teh mungkin sade-sade pimpin kuduaan nya. Kumaha ceuk urang Sunda nu meunang tong nepak dada nu eleh tong ngusap dada nu meunang tong nepak nu eleh tong ngusap. Dan numpang berat nama lain nu eleh nu meunang. Sok tagih ku ibu kanu eleh. Woi Pak Kades, basa didinya keur kampanye teh boga janji A nepi ka Z. Jawabanana apaan keok geus. Tapi sabalikna kanu meunang Pak. Kudu inget karena janji politik, lamun janji politik ditedunan menang dunya menang akhirat. Ngan lamun di dunya loba janji teu katedunan karek menang dunya tapi eleh di akhirat. Nu eleh mah teu kudu akhirat-akhiratan, pan keok geus. Bener mata kiru pecek orang ketong hayang eleh tong hayang menang kumaha ceuk pangeran usaha mah kudu da ieu teh hayang jadi penceramah ngan ikhtiar atau kadar eta loba nu ngulem heuh da macul belut datang tewak we. Bapak macul melak naon melak pare ai belut datang tewak da tujuan mah anger macul melak pare lain melak belut heuh maksudna teh urang ceramah ieu teh macul deuk melak naon melak kahadean atuh eta amplop datang jamret ngan tujuan lain karena amplop. Kumaha ceuk panitia lamun teu dibikeun eta amplop har pan menang udunan bebejak ka umum ieu teh kanggo Pak Ustad tuluy teu dibikeun nah korupsi hirup teh bikeun geus aya mah bikeun. Lalu cek ibu-ibu kumaha taun hareup lamun teu dibayar ridho asal umum. Son tong dibayar, background tong dibayar, panggung tong dibayar, dahareun tong dibayar, hadirkeun na gerhana tong dibayar, ridho lillahi taala. Ieu mah son dibayar urang henteu, padewan leuwih ngarti, ieu teh negara Pancasila, sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Urang mah lain minta bayaran, ngan minta adil urang mah. Well. Matak inaloha ama teh hirup bareng jalan babawa teh da ieu pengajian cantang tujuh Allah acan isuk ayekeun pengawasan di dieu nu caramana kudu ustad setempat mungkin teh jamaah loba kieu geus kajawab geuning ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema nu TikTok tuh bener cik urang matak lamun bener urang manusia kudu nembongkeun sifat manusia saha eta manusia Anas ari Anas teh saha hamba Allah aing ngaran hamba Allah kudu nembongkeun sifatna Gusti da hamba ai urang sifat iblis mah pek bade teh mungkin sifat iblis oke da iblis kalah we auzubillahi minasyaitonir rajim abi nyalindung tina godaan setan dikutuk panggih jeung setana nyaho jirimna beuna atuh jelema loba kagoda. Geuning setan teh geus mebos di jero Pak. Urang loba nyalinung abdi ka Gusti Allah tina godaan setan nu dikutuk. Amokna teh ka setan da dikutuk. Ternyata manehna keneh geuning nu jadi situ teh. Lieur. Mata hirup tong sok legeg. Kudu disebut. Nana gerhana disebut naon Pak? Ustadnya, kiainya, ajengannya teu hararayang. Si bapak-bapak hayang disebut kiai kop mere lah. Urang mah teu hayang disebut ustad. Nah sieun teu akur jeung gawe hanas disebut ustad di pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur ujit ka batur suah ka batur mun boga harta ngadon pedit. Mah nya aya ustad kitu gawe. Ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok ngacung. Ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun di dia aya ustad nu beplang baru lain tahajud asam urat jeung kaling sir eta. Hampura pas we sama. Tapi lain tahajud nya asam urat. Tuh, benar eta omongan. Nabi ngawariskeun ilmu bageurnya. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun bageurnya. Nabi beak harta tapi kurban
60 onta dina setahun. Nabi teh beak harta tapi kurban 60 onta dina setahun. Nabi pernah kalaparan, Pak, pernah diganyel ku patuangan, tapi nah eta kurban 60 mencek urang pakai dahar daripada pakai kurban. Eta mah bapak lain Nabi. Ayeuna gerhana pen tajamna dibikeun moal. Alus awak pengajian hate suudon kieu aing mah asal lieur da. Geus heubeul ceramah teu neurak mending baralik ka ditu. Lamun jam tangan kuring dipenta ku ibu cek ibu moal dibikeun, ibu sadarna kana kagorengan kuring, lalajo kasalan kuring teu sadar kana kagorengan sorangan. Coba ibu, lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring, deuk dibikeun moal. Sarua jelema pedit batong sok sili omongkeun. Mata cek urang ge ulah sok apal ting kana kagorengan batur bisi balik ka awak sorangan. Nu goreng teh lain batur tapi diri nu tara pengajian sok pengajian kadang-kadang mah alus kana nu tara. Nah hatum kajeng datang ai bener-beneran betul. Anu tara mah wayah kieu teh merenya keur ngeukepan salakina geus dahar, geus nginum, geus segala rupa, Pak, urang kulem cek salakina nah maneh teu pangaosan pernah aya negara. Bapak saur Pak MUI ge teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki, ibadah gede nurut ka salaki. Coba ieu teu diizinan ge maraksakeun. Balik ke teh cek salaki, "Mas sono cicing rariweuh carape jeung ngesang hoream mani." Allah eta. Matak penerapan nu hese teh penerapan. Matak hadisna kumaha Pak? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Nu hese lain apalna tapi nu hese adalah pahamna, nu hese lain menang elmuna tapi nu hese adalah migawena. Matak tong legeg hirup. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat? Cek rakyat. Jadi pejabat eueuh rakyat rek mimpin cucunguk. Jadi pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk. Aing mau ngomong kitu bari sieun ku dewan di teh. Jadi pejabat karena aya rakyat, jadi pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk. Eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal. Apakah Presiden Prabowo jadi presiden? Apakah Pak Deddy Mulyadi jadi gubernur? Apakah Pak Bupati Karawang jadi Bupati Karawang? Moal tanpa rakyat, mata geus jara teh kudunya ka rakyat. Lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Mata kedaulatan ada di tangan rakyat. Urang mau ngomong undang-undang demi Allah, lamun aya nu protes nah atuh sia make jeung nyieun undang-undang kitu. Urang mah sebatas ngomongkeun undang-undang, kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat dan oleh mata rakyat mah teu hararayang boga pamimpin loba janji eueuh bukti loba waos nyaros tanpa buktos paribasa demi rakyat demi rakyat. Bosan aing mangadengi pidato si eta teh da. Manehna mah batuk saeutik ka Singapura berobatna ge jeung dulurna bari ulin. Coba rakyat boga BPJS geus ditolak kumaha. Ibu mah lain ngadenge ceramah napa bibir urang ibu mah. Eta ku capetangna cenah kok. Aya wae. Matak moal mungkin jadi jelema gede tanpa aya nu leutik, mata geus gede kudu nyaah kanu leutik. Moal mungkin disebut pintar tanpa aya nu bodoh, mata geus pintar kudu nyaah kanu bodoh. Moal mungkin disebut bener tanpa aya nu salah, matak nu bener kudu nyaah kanu salah. Lain ngaledek kanu salah teh. Teuing. Timimiti salat aya gawena, zakat aya gawena, haji aya gawena, umroh aya gawena, nyieun masjid ge kudu nyaho jeung gawena, puasa ge kudu apal jeung gawena. Da loba jelema salat tapi teu apal gawe sanggeus salat. Mana bukti eta salat haben ngagoreng batur haben. Berarti salatna apal tapi teu apal cara migawe sanggeus. Geus ungeuk deui euy. Ngarti bari maranehana nu kitu teh. Da kasiniran urang teu ku salat ge hiji nu ngaran salat, bacaanna ge alus. Bacaan alus berarti kudu bijil ucapan anu alus. Wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal ala. Alus pa bacaan teh, nu teu alus mah biwir. Matak lamun alus bacaan salat kudu alus ucapan saenggeus salat. Tapi naha loba jelema salat tapi jeung tatangga teu akur-akur, jeung baraya ngadon pasea, jeung dulur ngadon burger, berarti karek sambat alus bacaanana can alus dina ucapanana. Well. So, saladar da eta tah. Arah. Tuluy salat teh aya ruku, bener ruku. Da Bapak Dewan masuk nginit ka Jepang pada studi banding. Urang Jepang mah budak leutik ngahargaan ka kolot kieu ye. Kaligata garobae. Hei. Bangsa umat Islam aya ruku, naon ta ruku teh? Sing bisa ngajian batur, sing bisa ngahargaan sok raruku hirup catet.
Assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca, katuhu simbol kealusan, kenca simbol kegorengan. Jelema salat mah kanu alus ngadoakeun alus, kanu gorengan ngadoakeun alus. Matak nu goreng ka ibu doakeun sing alus, lain sing modar. Salaki beger doakeun sing alus. Mun salaki beger doakeun sing alus. Sing salamet di jalana, sing aya milikeun salingkuhna. Geus moal kuateun. Geuning salat teh kudu gawe, Pak. Matak man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Jelema teh lain apalna tapi pahamna, karek apal samet sirah jeung bibirna tapi lamun paham jeung gebro migawena. Tai urang logika agama karek demena, karek apal can paham. Lamun bener paham moal aya yatim di jalan musafir. Lamun bener paham moal anu miskin teu boga imah. Pandalil infak dalil sedekah aya di umat Islam, tinggal gebro jadi. Geuning ieu mah kanyataan. Yang nyieun masjid kita geus 2 tahun. Bener Ibu. Urang liwatan lila teuing hayang balik urang na ge. Salat teh ngenong teu sudi teuing ngenong. Ngenong ya embung dulur lain sieun digerebeg hancip. Ngenong ream tara undang enong dikolot abdi. Zakat, ai zakat teh mayar zakat satahun sakali ngaranna zakat fitrah. Tah keur urang mah zakat teh tina leungeun bijilna, keur umat Islam mah zakat teh kudu unggal poe. Ngan lain zakat eta naon bereha. Resep barang. Jadi zakat teh pendidikan keur kahidupan umat Islam. Lamun zakat satahun sakali mampu, maka urang ge kudu mampu barang bere dina saban poe. Zakat. Dina zakat naon deui tah? Puasa sakedeung deui. Puasa teh nahan lapar jeung dahaga, bener? Lapar dahaga. Nya hasil zakat teh ladang puasa teh nahan lapar jeung dahaga, batur tu lapar, batur tu dahaga. Urang dibere ku Allah cenah lapar cenah dahaga, artina jelema puasa bakal peduli kanu lapar kanu dahaga. Ieu mah geus puasa ngadon pedit, si eta mah teu puasa. Aduh. Aya makna nu rada jero nya. Kadua ngaran puasa teh nahan lapar jeung dahaga. Ibu cau geus aya ngan adan karek asar, wani ngadahar. Naha kan halal. Tuh jelema nu puasa mah apik tong wani barang dahar lamun batur teu ridho mere. Mata kuring mah diajar puasa moal wani barang penta bisi teu mere. Mata ku sabab teu menta heuh ieu we nu aya teh. Da teu menta urang. Ngan kumaha atuh teu menta lamun dibere? Heuh nuhun sateu acana oge. Kumaha atuh lamun teu dibere? Anahan nepi ka. Menta ulah bisi batur teu ridho. Ngan lamun dibere tong nolak. Itulah puasa. Lol nyeun masjid, tah berat nyeun masjid. Ngabangun masjid, tukang ka masjid, ahli masjid. Ting dong geung, padu di dong. Ibu ngabangun masjid, kamari teh sararea ngabangun masjid. Tah, lamun ieu masjid hayang pinuh pangeusina, jadikeun ieu masjid teh solusi keur kahirupan rakyat. Mun imah hayang diomean, tong init ka desa, karunya lebar patir desa teh anu. Anggaran lo badi pangkas kudu nyieun koperasi merah putih jangar kana sirahna ge. Tah ayeuna mah umat Islam berdayakeun. Ieu di dieu sakampung, sakadus teh bisa jadi aya 500 kakak. 500 kakak datang ke masjid KB. Ibu sok tuang? Tuang. Oh, teu ngarti tuang, barang hakan atuh. Ibu sok tuang. Barang dahar, sapiring. Ti mimiti poe isukan wayahna, sapiring tong dibeakeun teuneun sacomot. Da geuleuh atuh batur dibere sacomot, nya maksud kuring mah ulah sacomotna sasenok. Naon nu sasenokna? Beasna. Teuneun beas sasenok dina sapoe, anterkeun ka masjid ieu dina saminggu. Lamun 500 jelema nganterkeun sasenok, artina 500 senok, 2 karung. 2 karungeun, Pak. Eta teh dalam jangka waktu saminggu 2 karung, lamun sabulan 2 kali 4 8 karung. Unggal bulan ieu masjid ngageroan yatim, unggal bulan ieu masjid ngageroan miskin. Kadar ieu deuk babagi sakedeung deui Ramadan, bagikeun nu yatim nu miskin teu kudu usaha dina sabulan ladang puasa ngocor ka ieu masjid, ngocor ka DKM, ngocor ka sararea pahalana. Nah, ceuk Nabi jelema nu ngajamin kana bukana batur maka puasana dipikeun pahalana keur jelema anu barang bere kadaharana. Dalile muruluk. Megawe henteu bener oi.
cek aing oge matak diomongkeun teh ku nyata gitu. Ngerasa sacomot teu neun. Ulah nepi ka aya guru ngaji ngalaman ngap-ngapan teu dahar saera aing. Enana di Bandung le di Karawang. Untung teu nyaho. Capalnya aya guru ngaji anu kalaparan. Kalah dibejakeun era urang mangkaning di Bandung. Susuganana di Karawang mah ulah terjadi. Guru ngaji nepi ka teu tuang nahan lapar. Aya murid sakitu 85 na. Tuh Pak, ulah kejadian kitu lamun umat Islam balalener kabeh nu miskin ge sasenok mah da bisa mere. Ngan anu beunghar sasenok mah teu keblek ka era. Tuh, tah nu beunghar mah sasenok semen. Gunukeun di masjid, beres ka masjid, BKM teh cingceung, itu euy keluarga yatim, itu euy kurang miskin. Gerawan satuan kadarieu poe Jumaah bikeun bagikeun ku sararea, yeuh katitipan ti umat, yeuh katitipan ku rakyat, balik teh Pak Allah, moal aya nu musafir di jalan, moal aya nu uclak-eclok, moal aya nu kana bang emok, beteungna kajamin ku sararea. Tah umat Islam teh rahmatan lil alamin kudu saperti kitu. Ieu mun dilalayon teh kelas cilik gorengkeun, gorengkeun. Panyakit hate teh ngawaled teuing teh. Kartos Ibu. Beung-beung di dia aya Pak Kades aya Pak Dewan, tah ceuk Pak Dewan teh abdi mah rek sakarung pek. Aya Pak Kades setengah karung pek. Aya ceuk Ustad abdi mah 10 kilo pek. Ceuk Ibu abdi mah rek sasenok pek. Da jelema teh dibere harta gede kudu gede merena, dibere harta leutik kudu leutik merena. Ulah maksakeun maneh harta leutik hayang gede, maknya mere ka masjid esok inyeum. Harta mun Pak Dewan mah kudu gede, da hartana ge gede. Nana gerhana kudu leutik kudu gede. Nyanyahuanan ting kudu gede sih. Kudu leutik. Mun usaha kudu gede. Allah mere gede, pek kaluarkeun ge gede, Allah mere leutik, kaluarkeun ge leutik. Nu miskin mere sasenok itu mulia, nu beunghar mere sasenok rada gelo. Pan dititipan ge nu gede, nu beunghar mah kudu gede. Jeung kudu loba. Hiji eta teh akhlak Nabi di jero masjid kitu teh. Abu Bakar, Utsman, Ali. Abu Bakar teh ngaharewos ka Rasul, ya Rasul. Di belah kulon teh aya randa anak 2, tuluy. Kumaha lamun ku kami dijamin kahirupanana sapoe dibere 2 kilo gandum. Ceuk Nabi pek Abu Bakar, barang Abu Bakar ini ka ditu, ternyata Ali, Utsman jeung Umar geus aya di ditu Pak. Jadi gandum aya sapoe teh 6 kilo. Abu Bakar datang mere di 2 kilo, sapoe eta randa anak 2 eueuh nu ngurus ku Islam diurus. Boga sapoe 8 kilo, 2 tahun jadi bos gandum. Eta maksud kuring teh. Tapi si Pak Dewan arek mecakan sok we. Jamin randa anak 2 balik ka imah direweg ku pemajikan. Jadi megawe Islam teh hampura rada bangga lamun kabeh can ngarti. Ngan lamun kabeh geus ngarti megawe Islam teh enteng. Da kabeh geus ngarti berarti poeuna teh Islam teh can ngarti kabeh. Sok Pak Dewan ngajamin rana anak 2. Mun teu pamajikan dulur, karek jadi dewan geus beger deui jeung rana anak 2. Tuh ceuk aing oge. Nya matak ayeuna mah wayahna mun barang bere teh kudu terbuka ulah susulumputan. Padeka geus titipkeun di masjid kabeh. Randa anak 2 tahun jadi bos gandum. Pilih bapak bade sok coba. Aya randa anak 2 beres sapoe saleter. Lain jadi bos Pak itu lain. Digogoreng ku sadesa. Randa atel. Pelakor. Ngaganggu salaki batir. Nya. Teu saladar urang. Bener? Hiji tah masjid teh kitu. Kadua di masjid teh kudu kumaha atau Nabi mah teu boleh nanya, Abu Bakar aya nu gering teh poe ieu? Cak Abu Bakar aya ya Rasul. Urang longok, breng. Kumaha Nabi cara ngelongok nu gering? Kieu cara ngelongok. Sabaraha poe anjeun gering? 3 poe. Geus ka dokter parantos. Beak sabaraha? Beak we 300. Kumaha ceuk Nabi? Tah ku kami digantian 300. Mana nu nyeri ieu? Dekul ku Nabi didoakeun jaregjeg. Wayah nanya geus cager ka masjid deui. Pan di urang gosok nu gering kanu beunghar. Beunghar donatur masjid diumumkeun speaker palawar geus sadayana wirehing donatur masjid odor tos 2 dinten logodot aya nu sangsara tara ka masjid bari tara infak setengah paeh diarantep Islam nu kitu lain oi
hahaha. Islam mah ulah pilihan. Boro-boro ka umat Islam Yahudi sekalipun ku Nabi dibelaan ieu mah hampura nu sok ka masjid kakara ditulungan tapi nu tara ka masjid mah dihujat bebeakan sanajan setengah paeh diarantap lain nembungkeun Islam atuh nu kitu mah nembungkeun permusuhan. Sok dek curhat sok. Jadi calurhat ya. Pak. Nya bener. Maot we donatur masjid teh tempo tahlilanana. Nguburkeun lagi ratusan jelema aduh di jalan teh la ilaha illallah la ilaha illallah datang dikuburkeun ke kuat parbut ku abdi coba kana maot selek ketek saurang lebay wungkul tuh bener cenah heuh ya maot nu bunghar tahlil ratusan jelema lekoh coba kana sangsara tahlil culang cileung ilallah nah eueuh hakaneun. Jadi ngabeda-beda derajat manusia. Matak lamun ieu masjid hayang subur geus diresmikeun hampura. Ulah bangga ku bangunanana, ulah bangga ku gede duitna, tapi ieu masjid kudu bangga nilai masjid dibawa keluar masjid. Tah nilai masjid teh eta barebeh, ramah, someah, alus budi, hade basa, bager. Sehingga moal katampung ieu sal diusun di masjid ieu mungkin tahun hareup ieu masjid bakal leuwih gede Pak. Naha sabab nyieun masjid ieu dibangun lain ku bangunanana tapi dibangun ku bangunan iman Islam nu aya dina dirina. Alah ripuh Pak lah. Karawang teh hareudang. Tapi sahareudangna Karawang moal aya nu leuwih hareudang katimbang urang bobogohan tapi akhirna dikawin batur Pak. Aduh. Aduh. Nyao. Pengalaman riweuh. Hareudangna Karawang moal aya nu leuwih hareudang mun urang bobogan jeung batur tapi akhirnya dikawin batur leuwih ti hareudang eta. Otak bertahan we dina hareudang Karawang mah enteng aya ge balik tiis deui tapi hareudangna hate wow. Yo. Pak. Nya tiris terus kumaha? Bandung tiris, Karawang panas. Terus jadi mun Bandung ka dieu kumaha? Teu cocok Karawang katen urang ge. Heuh, keun bae da moal hayang ka urang dieu. Ngeusan Ibu sing berkah ieu masjid. Atuh warga masyarakat di luar sing kaberkahan ku ieu masjid. Sok lakukeun anu tadi lamun bener hayang masjid pinuh. Sasenok ewang, teu ku sasenok ku 1000 ewang. Kali sabulan we 1000 grasok kali we sakadus. Kumpulkeun di masjid ieu. Aduh Pak, moal teu kasna teh ieu masjid. Ini ke Kalimantan Selatan, cekurang Kalimantan kas masjid 400 juta, 600 juta. Leos ke Jawa Barat kas masjid CF. Palanyang ke Sulawesi, cekurang Sulawesi, kas masjid di Sulawesi berapa? 1M. Wow. Tanyakeun kumaha cenah Jawa Barat? MM. Masing-masing. Sok wujud ketak kitu carana teh Pak. Jadi nu miskin oge katulungan nu yatim oge bakal kabelan teu boga imah ge bakal dipangomeankeun ku saha ku jalma-jalma nu sok ka masjid matak jelema teh nyantel ngait ka jero masjid sabab masjid berjasa ka jelema nu di luar masjid. Itulah ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil dua deui Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil eta hiji deui Allahumma wa Sya'bana wa balighna sing ditepungkeun urang jeung bulan Ramadan.
Sabab dina bulan Ramadan saha jalma nu puasa di bulan Ramadan sabulan campleng tanpa alasan, maka Allah ngahapus sakabeh dosana. Ternyata salat jeung puasa teh mupus dosa urang. Bapa loba dosa kuring ge loba dosa, geuwat geran nyieun keur mupusna. Lamun dosa teu dipupus ngawalad dosa bebeakan, meungpeung sakedeung di Ramadan. Niatan tina puasa lain niatan baju alusna, lain niatan sajadah weuteuh, lain diniatan etana, niatan puasana. Sabab puasa teh ngahapus sakabeh dosa. Barokah dosa puasa. Sakitu kabihatur sim kuring atas nami Nana R Gerhana. Sakitu kabihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar Cihampurana. Paralun anu kasuhun ninggalin di pamrih hampura anu kateda ngeusan lain ahahan. Bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar Cihampurana. Paralun anu kasuhun ninggalin di pamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.